Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Setelah dina video sebelumnya orang mulai ngabahas tentang pirang-pirang syarat tayamum. Ayeuna orang mulai tumandang ngabahas tentang pirang-pirang kafarduan atau fardu tayamum, sunat-sunat dina tayamum, oge perkara-perkara anu ngabatalkeun kana tayamum. Ingat-ingat bahwa ieu tayamum teh statusna toharoh anu sakadar mubih, susuci anu sakadar ngamunangkeun kana migawe kana salat. Jadi henteu ngaleungitkeun kana hadas. Oge ieu tayamum teh susuci anu statusna darurat hungkul, susuci anu darurat. Urang mulai bismillahirrahmanirrahim. Paslun ari ieu teh hiji pasal furudut tayamumi. Ari pirang-pirang farduna tayamum eta khamsatun aya 5. Al awalu ari anu awal eta naqlut turabi mindahkeun taneuh. Asani ari anu kadua eta an-niyatu niat. Asalisu ari anu katilu eta mashul wajhi ngusap wajah. Arabi'u ari anu kaopat eta mashul yadaini ngusap tangan dua. Ilal mirfaqaini nepi ka siku duanana. Al khamisu ari anu kalimana eta at-tartibu tartib bainal mashataini antara dua usapan. Jadi fardu tayamum, praktek dina tayamum teh nu wajib dilakonan teh nyaeta aya 5 fardu tayamum teh. Kahiji naqlut turab, mindahkeun taneuh. Kusabab pernah dibahas dina syarat tayamum bahwa kudu dimaksud si taneuhna, maka fardu tayamum teh pertama teh mindahkeun taneuh heula. Beda jeung wudu di mana wudu mah fardu wudu pertama teh nyaeta ngawasuh wajah. Dina tayamum mah mindahkeun taneuh, sabab taneuhna wajib dimaksud teh sakumaha dina pembahasan tentang syarat tayamum. Maka kumargi pangheula na fardu tayamum teh mindahkeun taneuh. Asani ari anu kadua eta niatu niat, fardu kadua niat teh baka berarti niatna teh ketika mindahkeun taneuh. Jadi tayamum mah niatna teh dilakukeun ketika si jalma anu tayamum mindahkeun taneuh, lain ketika ngusap wajah. Beda jeung wudu. Wudu mah niatna teh ketika urang ngumbah wajah, lamun tayamum mah niatna teh ketika urang mindahkeun kana taneuh. Misal contoh praktek tayamum misalkeun taneuhna cek kamari nya bisa mah didambal 2 wadah supaya si taneuhna teu mustamal, jeung supaya hasil syarat bahwa itu kudu 2 kali tindakannya dina syaratna ngalaksanakeun tayamum kudu 2 kali tindakan tah. Tah misalkeun praktekna urang tayamum ya. Maka ketika orang nyandak taneuh nu pertama anu kangge ngusap wajah disimpan panangan meureun dina taneuh dina wadah nu pertama teh disimpan panangan tadinya niat dina hate niat mah wa mahalhu alqalbu tempatna niat mah hate. Hate teh niat ngamaksud niat abdi tong niat ngaleungitkeun hadasnya da tayamum mah statusna henteu ngaleungitkeun kana status gaduh hadas henteu. Niat abdi tayamum supaya menang migawe sholat. Nawaitu tayamum listibahati fardhi sholat. Abdi niat tayamum supaya menang migawe fardu sholat. Jadi niatna tayamum kitu. Istibahah hungkul, menta dimenangkeun migawe sholat. Niat abdi tayamum supaya menang migawe sholat karena Allah. Angkat panangan anu tos aya debuan, tuluy mamasul wajib tuluy usap wajah, usapkeun kana wajah. Kitu usapkeun sakumaha batasan wajah nu aya dina bab tentang wudu. Tos beres sakali. Eta tos 3 fardu berarti naqlut turab, lalu dina hate niat, tuluy ngusap wajah. Lalu ka fardu anu kaopat. Wa masul yadaini jeung ngusap 2 leungeun kitu deui, nyanak deui taneuh. Tindakan nu kadua ya. Nyanak di tanah tuh niat di atas itu angkat tanahna usapkeun kana 2 panangan. Nah, dimulai misalnya di nu katuh heula nepikeun kana siku ti dieu diusap itu ka handap kana siku diputar atuh jadi semua bagian tangan ditungtung sampai ka siku ka usap anu palebah telapak kudu diusap deui sabab atos ka tanahan ieu itu ketika ngambil tanah tangan kiri kitu oge tangan kencah kitu oge usap ti dieu jari nu opat teh heula ka handap ka dieu putar ka tengah ka dieu we ka dieu wanita acan tadi kan kieu tuh nu ieun can set ka dieu terus tungan ka dieu tos beres. Pardon terakhir tartib antara 2 usapan
Jadi ulah ngusap tangan ulah kakara ngusap wajah. Ya cuma sakitu, praktek tayamum cuma sakitu. Bade tayamum tina adus tayamum tina head, tayamum tina junub, tayamum tina hadas alit, hadas gede, hadas menengah, tetap tayamum seperti itu. Beda aja lamun malingkeun hadasnya, kita hadas lamun hadasna alit cukup wudu, lamun hadas gede harus adus, harus mandi besar. Tapi lamun tayamum misalnya saya head dia, karena setelah suci, hayang bisa sholat, kan harus adus heula. Teu aya cai. Aya sabab tayamum nutilu misalnya salahnya teu aya cai. Ya udah tayamumnya kitu tetap ngusap wajah, jeung ngusap dua tangan. Jadi teu aya kumur-kumur banyak kumur-kumur ku taneuh gitu. Teu aya ngusap kaki, ngubah kaki teu aya entos we tahu gua. Eta parduna tayamum hanya aya 5. Pasunatanana sunatna tayamum diawali ku bismillah gitu, walaupun jalmana anu junub, jalma anu haid tetap disunatkeun baca bismillah heula sebelum tayamum. Tapi diniatan lamun jalma anu haid jeung anu junub diniatan lain bacaan Quran di bismillah teh diniatan zikir hungkul. Terus disunatkeun metrukkeun tangan kan nyanak taneuhnya. Ketika bade ngubah wajah ditekankeun kana taneuh tangan teh tah ketrukkeun gitu. Tapi ulah digesek ieu mah jangan mustakmal dicampur taneuhna. Ketrukkeun atau mungkin ditiup taneuhna, tapi ulah sampai ke baseuh. Niupna ulahkeun ke keluar ludah gitu. Terus deui disunatkeun ngaheulakeun nu kanan daripada nu kiri dina palebah tangan. Terus disunatkeun nyela-nyelaan sela-sela panangan. Misalnya tadi praktekna seperti kieu. Tah pas ketika kadiekeun teh entosna di sela-selaan tadi. Di sela-selaan. Makruhna tina tayamum, makruhan dina tayamum mah mengulang usapan. Jadi lamun dina wudu urang sunat 3 kali. Lamun tayamum mah justru makruh diulangi deui teh. Tos sakali gitu. Teu kudu misalnya bikin wadahna jadi sabaraha tempat taneuh misalna. Yang ngusap wajah sakali, ngambil dari tanah ngusap wajah kedua kali, itu teu kudu, makruh justru. Jadi cukup sekali ngusap wajah sekali, ngusap dua leungeun sekali. Eta pamakruhan dina tayamum. Enak urang mulai kana pirang-pirang perkara nu ngabatalkeun kana tayamum. Paslun ari eta hiji fasal mubtilatu tayamumi, ari pirang-pirang perkara nu ngabatalkeun kana tayamum. Lamun sudah sah tayamumna, batalna tayamum bisa kira-kira kunaon wae. Tayanya eta salah satun ayat 3. Maka hiji perkara abtola nu ngabatalkeun ieu perkara al wudu'a kana wudu. Wasaniha jeung ari kanu kaduana eta ar-riddatu murtad. Wasalisuha jeung ari anu katiluna eta tawahumul ma'i nyangka aya na cai in tayammama li faqdihi. In tayammama lamun tayamum ieu si jalma li faqdihi karena teu aya na ieu cai. Jadi perkara ngabatalkeun kana tayamum aya 3. Pertama, setiap perkara nu ngabatalkeun kana wudu pasti tayamum pun batal. Ya misalkan perkara ngabatalkeun kana wudu keluarna sesuatu entah angin atau selain angin tina salah sahiji kubul atau dubur. Tah tayamum ge batal. Wudu misalnya batal ku antar kulit antara lalaki jeung istri anu gede duanana, tayamum pun batal. Kayak eta. Jadi tinggal ditingali perkara-perkara ngabatalkeun kana wudu naon wae eta pe sami ngabatalkeun kana tayamum. Nu kadua murtad teh bedana jeung wudu. Jadi lamun wudu murtad teu ngabatalkeun, misalkan hiji jalma setelah gaduh wudu punya wudu lalu dia murtad. Lalu sadar syahadat deui misal contoh. Tapi ketika murtad henteu aya perkara nu ngabatalkeun kana wudu, misalna henteu BAB, henteu kentut, henteu. Ya tetap statusna boga wudu kene. Beda jeung tayamum. Tayamum misalnya hiji jalma tayamum lalu murtad langsung batal tayamum. Lalu misalnya asup Islam deui, sadar masuk Islam deui, harus tayamum deui sebab tayamum mah susuci anu darurat jadi statusnya lemah. Ku murtad oge bisa batal. Nu katilu perkara ngabatalkeun kana tayamum teh nyangka aya cai nu mata ketika lamun urang tayamum teh. Sebabna atau alasanna karena teu aya cai kudu dipastikeun bahwa cai teh bener-bener teu aya. Menghindari bisa aya sangka-sangka ketika di tengah-tengah, misalnya di tengah-tengah sholat atau misalkan sebelum sholat atau tayamum encan sholat misalnya atau keur sholat dina hati teh aya nyangka asigana di ditu aya cai ieu tah eta teh jadi batal tayamumna gitu. Misalnya ya urang keur di perjalanan keur ngumbara di tengah padang pasir misalkan, lalu tayamum lah urang teu aya cai gitu.
aya cai tayamum. Tak ketika tayamum misalnya beres tayamum erek sholat atau bahkan sebelum sholat ningali fata morgana kan biasa lamun sok aya kitu nya lamun di tengah padang pasir atau sunu pangetrik panas pan fata morgana seolah-olah siga aya cai. Lalu disangka cek urang teh wah itu geuning aya cai di ditu. Walaupun sangka eta langsung leungit harita keneh cepat langsung hilang deui prasangka bahwa aya cai, tetap ieu status tayamum batal. Jadi kudu dipastikan memang benar-benar teu aya cai teh. Lamun tayamumna karena teu aya cai. Kecuali mun tayamumna karena alasan nu sejen. Misalkan karena gering. Ya eta mah aya cai teh efek karena tayamum lagi alasanna bukan karena teu aya cai tapi ulah kacaian kan. Gitu. Jadi tayamum ieu bisa batal ku nyangka karena ayana cai. Ya misalkan halodo ieu panjang di dieu kemarau panjang kemarau parah teu aya cai sama sekali misalkan tah urang tayamum ya lalu ketika geus beres tayamum atau ketika sholat ningali awan hideung ngumpul gitu siga nu rek hujan terus dina sangka urang wah ieu bakal hujan ya udah itu batal tayamumna sakedeung deui bakal turun hujan batal tayamumna tapi lamun kieu mah misalkan ieu teh urang nyangka kana ayana cai teh dina ayana oge tetep mah bisa dipake da kabur kalau waktu misalnya misalkan urang tayamum erek sholat duhur misalkan ketika sempat-sempat nanti tos ningali cai teu aya wae gitu baru bisa ngalaksanakeun sholat teh misalna mepet-mepet tos bade waktu asar 2:30 misalnya baru sholat lohor dan milari heula caina ternyata teu hasil lalu tayamum lalu rek sholat ternyata jam 2:30 misalnya sebelum asar tidinya misalkan orang ningali aya rombongan saja di tengah padang pasir teh aya kelompok nu sejen kajauhan katingali wah itu aya rombongan pengembara nu sejen nu lain dina hate urang aya nyangka cigana di maranehanana di eta kelompok di eta rombongan pasti aya cai nu bisa dipenta tapi urang lamun nungguan itu kelompok datang atau urang ngadatangan ke kelompok eta pasti membutuhkan waktu da jauh di padang pasir teh dina nyamperkeun oge bakal kabur masuk waktu asar eta mah teu batal walaupun aya sangka bakal aya cai di kelompok eta urang aya sangka bisa ngambil kana cai tapi nah kusabab dina prasangka urang ge tetep bakal keluar waktu maka eta tayamum statusna tetep sah teu jadi batal bisa dipahami cekapkeun tentang bahasan tayamum wallahu a'lam.